Aduh. Ah. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keur naraon ieu paduduaan kieu? Iya Mang, uing nyeri huntu. Geus 2 poe 2 peuting. Tiap dahar can pernah mindo. Aduh, nyeri Mang. Naon sih Mang obatna Mang? Ku waluh Dul. Ku waluh. Dikumahakeun waluh Mang? Kieu Dul. Leungeun kieukeun, ieu waluh nya. Heeh, terus? Waluh, waluh, waluh. Oh, si Mang mah heureuy wae. Ai kamu kunaon deui Der? Sarua nyeri huntu. Henteu lah, nyeri huntu telepal urang mah mineng dibersihan. Emang si Adul tah. Kumur-kumur Dul. Make deterjen. Gehel maneh mah. Sakali we tambah make Biclean. Da urang teh bakteri. Urang mah nyeri hate Mang euy. Sigana kudu diubaran ku awewe euy. Mang, ari eta saha Mang mun teu dikenalkeun? Oh nya ieu kenalkeun Alo Mang nu ti kota. Tepangkeun A, nami abdi Aci. Oh. Aci nama pendekna, nama panjangna Aku Cinta Indonesia. Produk asli dalam negeri. Oh. Ah, si Mang mah heureuy wae. Aci baraya tarigu atuh tepangkeun abi Adul. Kuder si ganteng kalem. Ganteng kalem gangguan telinga ketang Mang. Mang. Keur uing lah lumayan sugan cocok. Cocok, cocok tutup botol. Yang uing ketang Mang serasi siga bunga dan bang. Moal dibarikeun ka maraneh mah madeso. Naon? Naon madeso Mang? Madeso teh naon? Masa depanna suram. Geblek. Tapi lamun aya ujang usaha, insya Allah jadi madece. Naon di? Naon deui madece? Masa depanna cerah. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doa. Usaha. Doa. Usaha. Doa. Doa. Usaha. Aduh. Aduh.